mah eka cai da di tangan cai kumaha cenah da mah awo jeung om. Sia eta mah. Nah bocor ai. Bi. Aya naon Mang? Urip si Mangna sugan si Bibina. Atuh sarua bae ieu, nah erek gawe naon kitu? Aya sok teh. Hah? Ngajeng naon eta nu kitu sok teh? Ih, sing bener eta gerakku banget sangar kitu. Ah, aing rek meuli nu kieu. Sing bener. Ah, geus lebur geuat. Bisa jangan makan geuat hiji. Hela tuh dagonya sakedeung Kang Cokot. Kayaknya om kita kanan aing di saleung gitu. Geuat aya weuh, Mang. Yo. Aduh, wadahana tuh dilagar kitu ngerakeun. Nah, man kudu tinggi bungkus lu kayak gini nah, bet ayo isina beuki aya nu kieu na piraku momoan nu kieu era aing mah. Ah, geuat bungkus atuh citra preman aing leungit, mamanu kitu mah geuat bungkus. Lah ieu gede kieu ge atuh. Misalkan gua masukin kana baju tak kepeajung naon atuh wadahan. Heh, tukang disukan mangkawara geuat bisa aja mah manten ngerakeun geuat. Urang mah kal bae. Kira tuh dagon kira. Ya tuh yuk. Lanjut kalian nya, isuk duitna. Bener ya mah euy. Geus mah beli softtek nganjuk deui. Pokok preman, kudu nama preman loba duit. Boteng lapar euy. Mak. Hayang dahar ya. Bawakeun sanguna ka dieu. Jeung caina deui, mun aya mau jeung urutna. Ayah, kita budak kegeruan ini. Mamai lapisannya. Puguyan ting hayang dahar lapar mak, can dahar teh isuk. Naon? Hayang dahar. Didenge-denge teh we hayang dahar jeung hayang dahar. Ieu keur mah keur usum paila sing bisa ngirit kejo gara jadi budak teh. Nyang ge satu mah, ari encen mah beda dahar mah. Encen mah minta duit we ba. Ek moal cilok Bang Samin. Naon? Minta jajan. Geus puguh mah terang daun ngala duit minta jajan di budak teh. Ari emak, kadang-kadang nata. Mama keur borak chicken. Tah, chicken na tah.
Ih, ari mah, kancing mah. Nyeram dahar daro kejo, ari mah ada chicken. Nyaten bega atuh, da chicken mah beda jeung kejo. Ih, ari mah, chicken burungnya. Mah tenteng ya mata duit ke jajan, ek mah jeruk Bang Samin. Je, panlitna ge beak pake meuli chicken. Jungjung ngaracain ge jeung. Ih, ari mah. Ai cai kita ngalaka enceng, ari chicken bekan kusorangan. Ih, sugan burung nyari mah. Anjing tinit ngacai, engke dibere pas saana. Gampang eta mah. Nyuan mah ngalacai, da mati puting suka yang kiih, ujung ombe. Grama beuna ge ari penting teh ulah kieu teuing ame teh ombe. Hese ocai. Kewe gara nungguan lah hujan eta ge mah aya hujana. Mana mah ombe erek ngadaguan hujan. Yuli gut ngacai ya, engke dibere urutna. Ah, aing mah da. Kemana ke woi? Kemana ya? Yang mana? Hidung herang. Ciga Hajar Aswad. Tu bau waduk ayam. Yang berbeda euy. Kabatur ieu mah euy. Nah, urang mah. Mereka siapa ke mana nyuhun ayakan gitu? Ih, enceng mah kita ngalacai kumaha. Da ceuk mah cenah eueuh cai jeung ombe. Hah? Terus mana ngalacai wadahna make naon? Ih, sugan sama teu nempo. Ieu pan wadahna. Nah, bisa kesalah eta ngalacai wadahna make ayakan. Atuh meureun ragragan deui maras bas. Kapan enceng teh nengan ember awa, nengan kompan awa, nu ieu wae nu aya. Dasar idai. Idol. Usia si Aceng. Iya, rok aing boga beja yo mangkin nu aneh gitu sia. Hidung. Mun aing teh apa ngaranna? Naon heg? Embung-bungan mah mah kamari ngebobodo. Kumaha teh teh meuli korek, kumaha mah teh meuli tarasi. Atuh itu bolak-balik wae hayu. Wah, lo ieu mah ngabobodo ieu. Pokona nama hidung, herang, ciga Hajar Aswad. Belikan erek. Embung enceng mah ka cewek ge geus burit, geus carekan kumaha. Da dicaina lo bajurig. Geus nya, enceng mah ka cewek ge nya. Budak teh. Gua kita pangadekankeun Hajar Aswad, da aing teh nyaho. Kita pangadekankeun ka saha atuh nya?
Wah, nasi abang teh kemana tuh nya? Jagoan tita tadi teu daek we datang. Nah, kemana tuh ieu teh? Lah cangkeul ngadagoan atuh lah. Rajin ieu mah boga bos teh. Kantun we tampang mah siga krosokti. Udah hate abatan Hello Kitty. Kantun kok godegan sagala aduh pamajikan sieun. Aduh komo kuat ka udah pamajikana. Kuat ka moha tuh nya. Tah neangan we kitu ieu teh. Bos nu sejen. Sai balangsat pisan jeung si eta mah. Ulin teh duh. Tuh, lila cangkeul ye. Tadi kita tadi girang ayeuna ieu kahilir deui wae. Lah, mah tuh. Adik, ala. Aya naon, Mang? Dari mana eta kadar naon? Kuring mah ieu keur ngadahar ieu ya, cilok pas seblak. Wah, bolaga sia teh ngadahar cilok. Beuh ka dikencing aya ngasaan? Yo, ajeun kurut urang. Aya sepotong deui. Era mah era ieu teh ngadahar kurut budak. Tapi dah hayang penasaran euy lu. Bucing tuh, bawa. Lah. Bawa. Nasib udah kumaha deui da aing hayang. Kira ya. Nanya ngala urang aya si abang nepo teu? Si abang nu mana atuh? Si abang geuning anu godegan, nu kandel godegna nu siga hileud. Nya teu apal tuh maneh. Oh, si abang anu eta. Tadi teh urang teh tas meuli cilok teh papanggi di warung, tas meuli softtek sia. Lah, atuh nu bener. Mana si abang bos aing meuli softtek. Ih, bener tadi teh ya meuli softtek, meuli asinan, tas nu pecin, uyah, segala dibeuli geut. Lah, parah aing mah boga bos teh lah. Ujung atuh Jung, guys, nuhun. Oh, nuhun atuh. Mangga, Mang. Duh. Aing teh sebenarnya teh ieu geuleuh ye ngadahar urut budak teh. Ya tapi da hayang jaba lapar, teu isuk dahar. Kumaha tuh nya? Lah, batur ieu hakan we ge lumayan. Semua hanyir kieu atuh ieu mah. Teu beda ngeuna euy gurih. Lah, alhamdulillah. Oh ya. Naon sia eta? Pea, lah. Anak bahe. Mana kenaon eta? Nok bakso atuh ieu tah tempat urutna tah. Enak. Nya, temelin bakso, cilok meureun. Kadeng lah. Ayeuna ieu maneh ngareros urang. Jeh, urang teh mangge nu aneh hidung, herang. Pokoknya mah jiga nuna iklan sampo nih, Sunsil. Jiga Hajar Aswad. Wah, bener. Bener. Wah, buah merah delima eta mah. Da merah delima ge warnana teh hideung jeung kilap. Gimana Jat? Yang ileuneup yang ingat. Wah, Jang, Jang. Nah, nyaho, dia Hajar Aswadnya. Nya. Ayo rupana mah heueuh si Hajar Aswad.
Tapi dah euy. Ganti kotok ieu mah Jang. Alah heuh teh hayam. Cik ajaran ambuan kumana? Ambuan ieu. Oh, sigana nama Jang. Kumaha? Bau naon? Hari bau-bau nama heueuy teh bau kotok Jang. Tapi rupana beda ieu mah, si mujeber tuh deuh, jabah herang pisan. Berkilau ieu mah siga hajar aswat teu. Jadi kasih ajaran tas sok sok. Sok ajaran buat. Ya, heeh. Ai bau nama heueuh, mirip-mirip tai hayam. Ya heeh, sok ajaran yo. Yang sok soal kemana ajaran? Asaan sok. Da pokona nama lamun teh hayam mah rasana teh aya semu keutaran Jang. Nah heueuh. Tapi heueuh sih biasana mah teh hayam asli mah rasana teh keutar aya pahit-pahitan. Can asaannya. Ih, bener ketar-ketar nama di pahit. Asa teh hayam, imah bener teh hayam. Untung teu katincak. Lah, benar. Benar. Oh, cik atuh aing biasaan heula. Kumaha rasana sih ya? Heueuh bener keutar ieu mah. Tuh, udah bau lagi buci kotok ieu mah euy. Ieu biasa sok embuan sia. Ieu tah. Ya, Bener teh hayam ieu mah. nah bisa ya balik ah. Untung ku aing teh kadiukan. Untuk kurang kita katincak. Piap, balik. Gimana kemana? Ngapain balik itu? Ih, kira, cepet. Gimana itu kira? Pulang kita tadi itu. Nah, sih yang baunya. Oh, iya. Asa bau kana wae. Baju meureun. Bau baju itu. Baju ge bau. Kumbang. Masih bau kana wae. Bau itu. Bau kana wae. Gimana? Jam bengar mah bebas, jam saking geus kertas ngamarab lauk. Senang mah hirup orang kaya, bebas. Tuh, merosot Aduh. Ya risikonya jadi orang kurus teh. Wah, udah bere cau tuh kemari. Gara-gara naon di mana nanya? Ah, tanya ku ah. Naon ini di dia? Bau tadi teh tasna bakti hayam. Tapi asa bau bae teh. Baju sedikit kumbah, lengan sedikit kumbah. Naon itu hayam ya?
Hah? Butuh hayam. Teh hayamna kedahar maneh meureun gateleg. Nabuk eueuh. Bumas dikumbah, bajus dikumbah, leungeun dikumbah. Tapi sih naon ya? Ah, piraku kepanggih. Na jero calana meureun bauna. Lain. Nah jual cara nama beda, bau nage bau tarasi. Naon atunya? Ah, irung siata hideung anjir, irung siata ambean. Hah, mana? Perasaan bersih rumah si bunyi. Saksana aja nih kumbah naon bae ge dikumbah tetep bae malah ade dari naliang irung maneh ta ih geuleuh inyak balik Hah? Nah benar. Paling nanti kapanggih-panggih si dikumbah segala buuk baju banget. Baru ngeliang irung. Iya kita tahu. Tukang mau disugan mangkawara guat bisa bating besi lebat. Tukang mau disugan mangkawara guat bisa lebat usis. Naon? Hayang dahar. Didenge-denge teh hawe hayang dahar. Ulah sok dahar ting rarat kejo. Naon? Hayang dahar. Didenge-denge teh hawe dahar jeung dahar. Masih mah modal. Naon? Hayang dahar. Eta di tadi dahar we jeung dahar keur maker usum paila ulah sok urat kejo ting. Naon? Minta jajan. Komo. Naon? Minta jajan. Geus apa puguh mata. Gelang si Adron atau li. Uwatan kira di WC. Deh. Je, yo, panita ge beak semelicikan. Aji acan ge ngomong bahasa. Ceng mah eka cai da di tanggal cai kumaha cenah da mah awo jeung om. Sia aku. Nah apa ceng ai. Ceng mah di tanggal cai kumaha. Lagi pahado. Doi. Usia aceng. Loh. Ya. Naon heg? Lah, sama embung kamari ngabobodo kai. Kita setemu literasi. Salah. Dibalik. Kurang teh mah aneh. Hidung herang. Pokoknya mah seuri wae. Ari bobo nama heueuh ieu teh beuti kotok tapi rupana beda ieu mah kieu aja beda. Heueuh jak getar-getar nama ieu jabar asum paitan. Tuh, jauh lagi bu, kotok. Heueuh bener ketar jabar asum pait. Tuh, cak aing ge bu lagi buti kotok.
Heeh, bener keutar ieu mah. Coba sing pahit. Tuh, cai ge bodoh geus. Tuh na euy. Yo, gerak ambuan sok. Nya. Sok.